Hapunten Ucu. Mama wartoa. Pada titi masjid eta tadi babau. Hujan. Kalewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahanya? Oh ya, kieu. Saha? Ucu. Aduh, ai nyai. Ka mana? Oh ya, kieu. Ucu. Geus menor. Ayo termos es. Saha nu gering? Lain eta maksud teh. Tuh, popoean bisi hujan ari Ucu. Ngobrol atuh. Ngobrol meureun. Oh, nya ngobrol. Atuh di dieu di dieu Ayo di dieu nonton bohong. Ucu. Sudah teh bawa ucing. Sok diuk dieu. Diuk. Diuk. Diuk atuh. Nya bohong. Alah kayak entah diuk ka ucing. Kumaha naon ieu tinggal bumbuna hungkul. Kawas tukang kupat tahu wae tuh. Dah heueuh atuh. Ai nyai aya naon tadi aya naon. Kamara teh. Eueuh, kurang loba. Keur idang. Alamun wae. Kemana bah? Tuh pindah ka ditu tuh, ka dinya tuh, ka ditu tuh. Kemana? Kemana, Bah? Ka dinya tuh rek ka. Kantor mengambil Kemana, Bah? Nah, jadi itu tuh jangan ieu naon teh info. Dianggap wae di panitia di halaman masjid. Naon teh lah masang-masang gitu ya nah. Orang Yang tuana suka menang. Heeh, togel togel kudu lah tuh ujang buka ieu. Terlebih khususna Kudu kanu kararipu kepada yang Juga ada boga batu ali di sini batu ali ini kan. Eta nu kitu biasana sok. Orang Urang ujang suka ujang bisa neangan atuh. Atuh, heeh, urang tangan mah. Heeh. Bukan aya. Eta ge lamun aya kitu nya kayak apa bejaan hayang we atuh meunang mah. Ayo atuh nya. Nah, atuh ka mana deui ayeuna? Tadi neangan heula sugan emang itu. Nya sok atuh sing bebenangan, Bah. Nya. Ece, Naon? Arisan udah dikocokna. Duka itu poho deui anu kasabaraha hiji teh. Teuing nya ieu. Anu meunang saha? Beureun Ceu Edoh meureun. Nah eta. Geus kaluar. Beunang. Basi. Naon nu baseuh ari Ece? Dikocok lain. Naon atuh anu dikocok-kocok ieu. Biasa teh nyamuk tadi nga naon teh ngabeja nek hujan. Ayeuna teh jeung kana arisan. Heueuh, itu bisa dijahitan mah. Keun bae dah halo atuh. Yo atuh pangjahitankeun. Aku Ece. Hah, kitu atuh ngabejaan. Naon ngomong susah. Atuh ih. Atuh mah atuh. Berarti Iya sapara rucet ya didinya. Oh iya. Neukeul. Datang. Datang-datangan dirinya mah mau benar kitu nya. Heeh. Kok tengah beuriset wae. Ayo coba. Berenang Ece. Ah, Ada telat. berenang heueuh. Telat mah bakal jadi. Jadi naon atuh Ece? Ya salah ge dirinya ka mana? Coba. Dasar cara ningalian ka dieu. Biasa sok katen ece. Ece cenah eueuh si nyaina cenah. Ece we diinjem. Naon teh teh. Heueuh. Bedog. Cek dipake cek teh kitu. Nah, make bedog ari Ece. Nyium bedog, misalkan Ece mah rek ka Ece kitu da nyai eueuh. Heeh. Eueuh atuh da salaki Ece. Abi mah Mana? Dihakan Dayak. Lain. Naon? Eta geuning apa ke Ece? Ah, gitu. Kunaon eta? Pindah. Ngaganjal. Nya satu pak Nyeri Ece ngaganjal. Karena kieu. Pesan Tuang pisan. Eta nu badanna salaki ka mana? Eueuh Ece. Ayo atuh ngomeng-ngomeng kota. Sodot. Rosod. Heueuh. Ngomekeun ka dieu. Ya geus tuang acan. Nah, gitu. Eho. Mama Hapunten Ece. Mama watoa. Pada titi masjid eta tadi babawa. Mengpeng aya. Oke. Geleg-geleg. Sok aku. Sagala dicapai. Dan sedang ka dieu teh lengo. Da atuh da eueuh naon. Nah, Da acan barang beuli abi. Ada gua salaki teh. Ya salaki nyai teh sabaraha hiji. Oba Ece. Paingan atuh. Da anu ka dieu ge sok rupa-rupa. Rupa-rupa pot aya nu beungeutna teh nu kasoa. Gitu. Beurit gitu. Hei. Satu anakna teh naon nya? Cak-cak. Mana ieu nya Mamer. Mudah-mudahan Panggil hayangnya bakal Oh gitu. Bakal bah atuh. Ayo atuh. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, eta anaknya. Hei, sekot. Ada anu kitu. Bae teh budak abi Ece. Kok dihakan tuh? Kemarin nanya iya sa Sarepi kieu. Kurang berduaan di dalam dunia. Perasaan. Kamana tuh si Ece? Itu si Ece hiji deui kamana? Ari ari ini ka mana? Eueuh, Teh ka mana? Ka Arab Saudi. TKW. Heeh. Ngada naon ka ditu teh? Ah kikitu wae mah. Aya aya. Puguh barang gawe. Ah mun aya-aya we geus diri tuh. Da dirinya ge nya arek ka ditu. Ah punten bade sasapu ah. Mending ngariweuh heueuh Gusti. Karabatan. Nah, iya lalur. Lalur aduh. Lalur. Meni teh sopannya ih. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Oh, Terus lah di lah di. Naon atuh ih kan itu abi keur beberes. Ya ya saya mah meni sok api. Eh damang. Meni teh sopan. Damang. Alhamdulillah. Eh salah. Oh ka dieu. Astagfirullahaladzim. Ya, ka dieu. Sanes ka ditu ka dieu. Oh, ka mana atuh? Ka dieu. Mah ka dinya mah. Kudu ningal sosana. Lantaran kitu. Oh. Oh suwi. Dia kitu tinggalian. Ieu di dieu ieu ka dieu. Heuh, di mana? Betah di dieu. Apa atuh da ieu? Ojol-ojol di dieu. Ujung-ujung di dieu abi. Allah mohon. Geus ieu mah anak gini. Di dudu jadi dudu atuh. Si anak gini mah. Ieu mah anu urang ngomong ka mana nya ieu mah ka mana gitu. Nah, teh ka mana tuh teh di dieu? Teh ka mana? Sasapu di ditu di kamar tata di. Pantesan. Aya cerek naon ka dieu? Asal ngarumpi. Ah, kagok si wae ka dieu teh. Oh, sok sarua mah atuh ka dieu teh. Tah teh imah semah da kudu di ieu. Anu ieu ngaran saya mah manghesekeun nu boga imas. Heeh. Suguhan atuh eueuh. Ah, Korea. Apa suguhan anu pantai kitu geuning. Suguhan. Lebih ke gitu. Aya ge ieu pais itu pais pais cakcak. Lain beuki ya teh. Beda deui. Beda deui na. Cakcak. Maksud Cakcakna anu gede. Cantik eh di. Orang mana suami teh? Orang mana? Orang India. Saha? India. Nu nanyakeun? Ieu naroskeun teh orang. Mak Ece we ah. Iya. Bisa. Iya. Pasti ngobrol mun. Suka teh ngobrol teh nyambung gosip. Atuh da Acil abi mah nya tukang beberes jadi lain tukang ngegosip siga si Acil ieu gitu. Teu nu eta. Eh nya rasa santai kieu mah. Ieu punten atuh da. Jadi senangnya. Oh, da geus puguh hese anu boga imah. Namun lain bodoh. Naon? Geulis nuhun. Emang tos geulis. Iya. Eh, ulah ditu. Keramat. Abi kalarasan tadi tos keramat. Aya eta mah itu mah tukang ngegosip kumpul et wih ah eh wih et beres. Tuh. Ciwis abi namun. Teu biasa. Teu bisa. Dari Cibabat. Emang bagus dari mama di bahaya. Bisa mawana. Kudu bisa mawana. Bisa. Di kumaha? Sapoe we Ece. Kenapa? Ih, abi kenal. Aya kahayang. Sing dijual. Ece. Da tuh PHP-keun. Heeh. Kasah. Kewe anu ngalewa. Gitu. Ah, kade poho. Moal Ece. Moal mah poho. Meunang paling dijual. Eh, ulah. Hese. Ah, loba atuh di pasar. Ieu sok kadi. Ah, Kade sing ngagerebeg. Heeh, da urang teh kasurupan Ece mah. Ece ayo ah abi bade mulai bilanya. Kade ulah dijual. Moal Ece paling disewakeun. Ya ulah atuh. Ece boga duit eta teh kalau Ece ayo ah abi rek mulang heula nya. Sok atuh. Heeh, engke deui nya. Ada di jalan. Rumpi deui engke ngarumpi deui. Ayo ah. Ya. Ece ayo. Ayo atuh. Anak ayo. Apa nih yang ngajak si anak? Nah jadi kitu leumpang. Ada lampu. Ada lampu. Eta senakeun tas sabola. Alah Ece. Tuh nya. Apa yang tadi jalan si pohon? Itu meureunan Ece ah. Tadi Ayo Ece. Hayu ah. Ah jadi bongkok. Leher nih ya bawa. Alah Yus. Ah. Kepada saksi ahli diaturnya kalau tidak melaksanakan hukum saya Hanya pecah. Kunaon? Berat. Berat, berat tuh ieu. Ih, berat tuh ieu. Gimana cobaan lah. Lawan. Sing rada cecek anu geus teu berat. Ah, kitu mah kena. Ah, geus. Kumaha ieu? Ieu hanya di ngelang teh ninganan. Urang bari di Ngelang kieu. Bapak ahli. Bapak Ieu mah ieu. Di ngelangna kumaha ieu? Di kitu bari bari dieu. Saya bakal bikin. Mana mah? Moal sok. Hah? Ieu passwordna naon mah? Dan Agung 87 geus sok bakal aya. Hiji ya. Oh nyata Aya nyata. Tanya, tanya. Apa? Tanya apa? Apa apa? Apa sok tanya tanya tanya. nomor. Yang jodoh si ieu, jodoh si ieu. Oh, yang jodoh? Heeh, yang dibere mah kali bere. Siapa kali bere moal? Jin. Yang nanya heula. Minta nomor lah. Aya teu. Bah, naon? Lieur ngomong lagi gitu. Pego. Pego. Ngirung. Ngirung eta teh abah. Bener eta jin asli. Beurang. Cing tanya ka bogo sia, tanya ka bogo sia ya. Di mana? Ti kaler, ti kidul, teh wetan, di ka bogona sia ya. Kaler. Kaler. Nanya kan teh Oh, bakal aya. Oh. Cek, aing minta nomor heula. Heula. Nomor naon? Oh, WA. WA eta nomor naon atuh? Togel. Oh, togel. Togel kurang di PT aya. Nomor togel sabaraha? Nomor togel 27 73 24. 24. Bener. Bener. Wah, tadi Mana ayam? Ayam jodoh. Ayam combro cenah dieu. Jodoh, jodoh. Jodoh. Ayam jodoh. Ingat Joni. Iya Joni mah apa? Ah, Joni, ah, Joni. Wis ah, dek malik na, dek munuknan. Assalamualaikum. Esok atuh dek murudan heula mah. Salam.